Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu desareng pidangan dongeng Sunda mitranya. Urang ngadongeng deui. Urang neraskeun hanca dongeng anu katuna kalayan ngabantu jejar-jarios si Jang-Jang Edan. Satecan mang neraskeun hanca ye dongeng mugia baraya nu setia mahancokan dongeng mangayana kasehatan lahir sindanan batin. Oke dilancarkeun sagala rupinanya. Mangga. Supados nyang kolong tinggana waktos, urang sami-sami dangukeun kumatrasna ieu carita wilujeng ngadangukeun brung ah. Keun urang tunda ngeunaan si Dewa Pati jeung Nyi Manik anu rek turun gunung bikin makalangan deui. Sejabali tilu balitungan pikeun ngabinasakeun musuh-musuhna. Ayeuna mah urang ngacatureukeun kaayaan di paguron Beranjang Sewu anu kiwari di pepuhuan ku si Jarot ngagatikeun Eyang Dharma Jaya. Hari tadi eta paguron atau di padepokan Beranjang Sewu katingali roba jalma. Eta jalma teh tayalian ti para pepuhu paguron geus meunang ulem. Nah, jadi angkir datang sabab eta si Jarot rek nepikeun maksudna. Kadenge harita teh si Jarot cacarita ditujukeun ka para pepuhu paguron. Tah, jadi sakabeh pupuhu paguron kudu apa? Lamun kiwari kadipaten urang teh di pepuhuan ku Ki Buyut Rongge. Nusalaku jadi adipati nunggeus hasil ngarebut kakawasana tina leungeuna nyaeta adipati Suryalaga. Kukituna para pupuh paguron kudu tunduk taluk ngadukung kana pamarentahan Ki Buyut Rongge. Jeung deui eta Ki Buyut Rongge teh lain sejen tapi nyaeta guru dewek. Kitu harita teh cik eta si Jarot. Oh, jadi Ki Buyut Rongge teh guru akang. Alah, ya tuh kabeneran we ari kitu mah. Heug pokona malah kuring mah satuju rek ngadukung kana pamarentahan. Nu penting mah aya kauntungan pikeun paguron-paguron urang. Ya tang tuh we. Lian ti paguron urang teh bakal diuntungkeun. Cing deui urang bakal nyorang kasenangan. Sabab guru dewek Ki Buyut Rongge miharep. Kakawasanana mingkin gede euy. Sangkan wewengkon sejen ge aya dina kakawasaan Ki Buyut Rongge. Kukituna urang wajib ngarojong. Ngahijikeun kakuatan. Tak kitu. Kumaha sararanggup? Ya sanggup Kang lah, sanggup. Ya siap Kang lah. Cik eta para pupuh paguron manehna ge nya tujuan euh ruwani baha. Keur mah kapan kabeh pupu paguron ge geus tunduk taluk ka si Jarot. Jeung deui harita teh si Jarot anu nepikeun maksudna yen guruna teh harita boga maksud pikeun ngagedean kakawasaanana. Tangtu we ieu teh bakal nguntungkeun pikeun pihak maranehanana. Tah. Pokona manan rupa parentah ti guru dewek. Kudu dikugu
lamun dibutuhkan. Pikeun naluk-nalukeun wewengkon kudu disejen kudu miluan. Sakabeh anggota paguron kudu dikumpulkeun. Ngabantu pasukan. Ya siap Kang lah, siap. Pokona mah urusan eta mah urang sararea teh bakal ngarojong. Ya syukur adik itu mah. Pokona mah ulah aya nu wani paha. Lamun coba-coba wani baha, tangtu bakal cilaka. Kitu harita teh. Cek eta si Jarot. Pikeun ka sakabeh pupuh paguruan manehna teh nganyakeun we. Rek ngajrojong kana kakawasaan Ki Buyut Rongge. Ki Buyut Rongge teh nyaeta guruna si Jarot. Anu geus hasil ngarebut kekawasaan salaku adipati eta geus maehan adipati Surya Alaga. Kitu kayaan di paguron beranjang sewu. Atuh sabada badami mah para pupu aguron teh baralik dewe ka paguronna sewang-sewangan atau ka padepokanna sewang-sewangan. Dek nurut we cenah kana parentah si Jarot. Puguh ge kayaan kiwari teh eta kadipaten. Jadi riweuh satutasna harita kalungguhan salaku adipati di cici kawasa ku Kubieu Rongge. Loba rahayat anu kasiksa katalang sara da puguh Ki Buyut Rongge teh calma jahat. Loba harita para wanoja anu dipaksa dibawa bikin jadi pamuas nafsu eta Ki Buyut Rongge. Cing deui Ki Buyut Rongge teh nyieun kawijaksanaan anu ngarugikeun nyaeta narik upeti atawa pajeg anu teu ilahar geus di luar tina batas kawajaranana. Loba rahayat anu ngarasa teu panuju tapi teu wani baha. Dapungu tindakan nanti kejem jeng telengas. Caturkeun harita teh dina hiji kasempetan. Usa waktu Anjani Jeng Wijaya anu lunta sejajalan-jalan we cenah ngalang-langan pilemburan. Barang tepi kasalah seji lembur nyata lembur angsana. Di kajauhan hari tangan ningali ayah jiwa noja nuker dipaksa we. Kawas-kawas rek dibawa kudua urang ngejalma. Tingali. Nah saha itu anu maksa mirusa. Hijiwa noja kawas anu rek dipaksa, Kang. Eh? Eh nyanyi. Tingali tuh karunya tuh merot gitu. Mua-mua dipaksa ku jalma jahat. Cik Wijaya harita manehna teh sarua ningali ka eta wanoja. Anya. Ayeuna waktuna akang ngabuktikeun kemampuan akang. Wayahna eta wanoja teh kudu ditulungan. Oh, bener. Kudu gancang ditulungan kayak gitu mah. Jeung deui hayang ngabuktikeun naha? Ilmu akang teh hebat. Anu salere ieu geus diyakinkeun teh. Cikana. Urang tulungan heula eta wanoja. Kitu harita teh cek eta Wijaya. Langsung ngacorelat manehna teh ngadeukeutan ka eta dua urang jalma. Maripok terus carita. Hei. Nanaonan si eta ngaganggu urang dieu deuleu. Lepaskeun eta wanoja. Da jelas teh suka sia dipapaksa kitu. Puguh we pikeun eta dua urang jalma nu tayalian ti jalma titahan ti pihak kadipaten anu keur nyiar para wanoja. Puguh we atuh salah saurangna cacarita bangun anu kaget jeung ngambek. Ah saha sia teh wani cacapek sarupa kitu deuleu. Dewek duaan teh menang pancen deuleu di Ki Buyut Rongge sia. Pikeun mawa ieu wanoja rek dibawa ka itu rek disenangkeun deuleu sia. Ah lamunnya rek disenangkeun
Tapi geuning eta panoja teh kawas anu ngarod. Mana kitu geus ya? Rek di parabkeun deuleu. Rek di parabkeun ka saha tadi teh? Ah, dengan aing. Kangjeng adipati beuyeut ronge deuleu. Ngawasa di kadipaten. Ah. Jadi si laing duaan teh menang pancen ti Kangjeng Adipati. Nah, eta Kangjeng Adipati bet memaksa sagala rupa. Mamaksa kawanojan teu jaek. Alain urusan sia deuleuh. Ulah coba-coba ngahalangan deuleuh lamun hayang salamet. Nyata apa sia kakak pikeun urang ge salaku Adipati? Bakal ngalakukeun tindakan anu bakal karasa kumaneh? Hukuman anu berat lamun wani-wani ngahalangan. Cik eta anak buahna Ki Buyut Rongge. Lepaskan. Lamun ti dilepaskan ku uing bakal ditindak. Hatu eta si Wanoja manehanan teh pasawaktu ningali aya nu ngahalangan manehna ge bungaheun. Sugan we cenah. Eta jajaka teh bisa nulungan ka manehanana. Tulungan abdi Kang, abdi alim, abdi dipaksa bikin milu kakak dipaten bikin ngelayanan nafsu bejadna eta si Buyut Rongge. Loba para wanoja anu geus jadi korban, abdi alim kawas wanoja anu sejena. Cik eta nyimasih, manehna teh langsung we nyaritakeun kajadian di Pilamburan. Ah, kitu kutan teh. Hei, lepaskan. Ya bisa sih kurang ajar. Oh, ngutu diantep oi. Ieu jelema ngahalangan sidik. Kudu ditindak. Nyayo oi, jeleng-jeleng. Duana tingkara jeleng bari nyabut. Bedogna sewang-sewangan sret. Bedog teh dilugas. Geus kitu mah hari teteh maju narajang ka Wijaya. Pikeun Wijaya mah harita manehna rek ngabuktikeun we kahebatan elmu nu sadar ieu geus diyakinkeun. Jerelat. Jerelat gajleng. Eta dua urang anak buana kebiotronge tingkar ajaleng bari ngahembatkeun badogna masing-masing. Tapi harita gerakan Wijaya teh mungguh luar biasa. Pangenteng badanana memang hebat. Daya tawengan sakilek. Geus mining geus bisa ngakiwarkeun panerajang musuh. Jeung deui nyaho-nyaho geus aya di satu kangen dua musuhna. Hah? Rasakeun sia euy. Plak plak. Tonggong eta dua urang anak buah kibetrong itu ditepak. Palu karena pohara. Da eta we dua nana menepikeun ka ting solonton nepikeun ka gabru. Gabru, gabru. Curung kunung lu nate harudang deui. Bari neuteup seukeut ka Wijaya. Teu nyangka ku ditepak unggul manehna nepikeun ka ting solonton. Hah? Sok sia, rek kumaha ayeuna? Sakali deui kuring menta tinggalkeun ieu tempat. Bisi cilaka euy. Ah. Kumaha atuh euy? Eta lain jajaka teh, lain jajaka sia maneh ya euy. Oh, cilaka kurang nu leleh euy. Hayu ah, urang cangkalak, urang kojoran. Lamun urang lumpat. Tangtu bakal wirang deuleuh. Cing geus bisa kumaheun amekna ke wieu tolong ge. Lamun urang gagah. Nya hayu ah. Jeleng, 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 jeleng. Atuh eta dua urang anak buahna kebetrong eta neruskeun dina rajang manehna teh ngabubat babitkeun di bedogna. Tapi pikeun Wijaya nampa serangan sarupa kitu teh yeuh heseun. Cirimna kakalayangan jejerelatan nyingkahan panarajang musuh. Samalah marita dampalengeuna nu kawacang jang edan we. Harita teh nyaho-nyaho bedogna teh geus racleng. Cing deui dua urang musuhna tingcara kang dina kayahan geus tatu sabab kabeunangan ku
babukan tanpa dengan Wijaya. Yuk, cekup, jebret. Ayo kajang tinggal di tempat. Teh layu. Jejaka teh hebat. Gerakannya luar biasa eta leungeuna. Meber kitu euy. Soak. Nya ayo. Ayo. Bawa si Jangjang edan tadi. Si Jurik teh hebat. Urang kudu laporan. Kakang Jarot. Kitu adita teh tecek dua eta dua urang anakku anak kibiot rongge. Manehna teh harita kapaksa ninggalkeun eta lembur geus teu hasil ngelaksanakeun maksudna. Satu-satu tasna ningali musuh-musuhna kabur ninggalkeun eta pakalangan. Wijaya harita teh nyampeurkeun ka eta wanoja bari pok tu sacarita. Tenang nyai. Eta dua orang jamaah jahat geus init. Tenanglah ayeuna mah. Jiga we kada balik. Nya abi nganuhunkeun. Saupami teu aya Akang mah, panginten abi teu bakal jadi korban. Sapertos wanoja-wanoja sejena we dicandak ditu. Jadi pamuas nafsuna si Buyut Rongge. Anya. Kitu horeng teh. Teteh lah geuning. Kayaan teh riweuhnya. Nyaji geunyi. Kada balik. Cek eta Wijaya nita balik. Daregdeg atuh si wanoja teh balik manehna teh ka imahna bari bunga. Seueum geus aya nu nulungan. Nyian jani nu merhatikeun teteh tadi keneh manehna teh muji kana kahebatan Wijaya teteh lah. Ilmu salala ieu diyakinkeun teh aya hasilna. Jurus-jurus ampuh anu diturunkeun ku Nyian Jani memang aya kautamaan anu tangtu. Sabab berita dampal dengan Wijaya teh memang jadi sanjata anu ampuh. Lamun dirina mangagunakeun pedang langit, tapi eta Wijaya mah ngandalkeun kekuatan leungeuna. Tetela. Kang Wijaya teh boga ciri anu tangtu nyaeta ngandalkeun kekuatan leungeun. Leuwih hebat batan pedang aing jiga nama. Kitu adita cek eta Nyian Jani bari nyampeurkeun we ka Wijaya. Kumaha? Kabuktian ayeuna mah. Yen ilmu anu salaya diyakinkeun teh hebat. Nyanyi. Teteh hebat oge jeung aya gunana. Tangtu ye ilmu teh kudu dimanfaatkeun. Pikeun tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Sokoma ayeuna kaayaan di karipatin urang teh cenah. Loba wanoja anu jadi korban. Siap teteh lah. Nu jadi adipatina teh jama jahat. Nu sok mangsa mirusak ka para wanoja. Huleng ngatu ngadenge kitu mah. Pikeun Jean Jani teh ngahuleng da sakanya homanehanana mah. Kangjeng adap adipati Suryalaga mah teu kawas kitu. Kekekeunah saha kitu Kangjeng adipati nu ayeuna ngawasa di wewengkon teh? Cenah mah Ki Buyut Rongge nyi. Ki Buyut Rongge. Asa kakarangan denge. Sakanya ho abdi mah. Nyata Kangjeng Adipati Suryalaga. Puguh pikeun Nyian Jani mah manehanana teh sakage sabab sakanya ho manehanana mah. Nu ngawasa di eta kadipati ya kadipaten teh nyata Kangjeng Adipati Suryalaga. Nah cenah jadi Ki Buyut Rongge. Kateuing atuh. Nya kitu we cek eta nu tadi dua urang jamaah jahat mah. Nyata anak buah anak Buyut Rongge. Anak itu matang tu ieu teh. Hiji kajadian anu leupas tina perhatian urang duaan. Sabab hari urang duaan teh salela ieu ngumpi diri
dan nyaho kaayaan di dunia luar. Teteh lagi ningges diganti adipati teh. Eh, nyanyi duka teh ingat tuh? Cek Wijaya atau sabda dapugu manehanna mah teh ingat naon-naon dapugu eta sabda teh. Geus leungit ingetanana. Anu inget teh nyaeta salalila babarengan we jeung Nyi Anjani. Dipadumukan Nyi Anjani. Aya nama urang neruskeun di lampah. Urang kudu ngalang-alangan ka ieu pilemburan hayang kajadian naon wae satutasna di kawasan ku eta Ki Buyut Rongge. Lamun nyaeta jalma jahat tang tue lebar hayat anu kasiksa. Oh, anya hayu Nyi. Kayak Ki mah ulah diantepkeun yeuh. Urang kudu ngalawan. Nulungan rahayat. Nyatang tue. Abdi ge satujuan jeung Akang. Hayu ayeuna mah urang pariksa. Atuh Nyi Anjani teh ngajakan ka Wijaya alias sabda manehna pikeun. Malanglangan we ka pilemburan. Tetela barang geus dipariksa mah loba rahayat anu katalang sarada eta cenah. Kangjeng Adipati Buyut Rongge teh boga kawijaksanaan anu ngabeuratkeun ka rahayat pajak anu gede jeung loba para wanoja anu jadi korban. Keun tunda ngeunaan Wijaya jeung Nyi Anjani urang caturkeun dieu tadi urang anak buahna Ki Buyut Rongge manehna teh laporan we samemeh balik ka kadipaten tapi manehna teh nate laporan ka si Jarot. Ah kitu Kang, aya halangan yeuh. Kuring teu hasil mawa wanoja. Dihalangan ku hiji jajaka anu hebat. Teteh leungeunna teh aduh luar biasa. Si Jajang-jang edan we sugan mah. Oh. Saangaranana eta jalma? Urang lembur geus kumaha ning ngahalangan kana maksud si lain. Alah kan teu ingkang. Can sempet ditaroskeun buku. Ngan ah, pokona mah si Jajang edan we. Kurang ajar. Geus wani-wani ngahalangan. Eta cecak aku kudu di padaran kaya gitu mah. Pokona mah ieu urusan jadi urusan dewek. Dewek pamarentah. Kana buah dewek pikeun nyangkala eta pangkeluk. Kitu ceuk si Jarot manehna teh. Rek marentahkeun we anak buahna nyaeta pupuh paguron paguron pikeun newak jalma anu disebut si Jangjang Edan. Eleuh mitra waktosna parasu teu nyekapannya. Cakela urang tuna jajar carita si Jangjang Edan deui ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajeng ngatumang salan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.